Ayo, gas tuh. Tuh, kajeng hina hende. Sing hade usahana. Coba jalan harang kieu. Jarang. Eta urut Mang Jana ngaharang naon? Oh, kau balik teh belajar jaku hayang nimu sawap seletak. Bener nama. Oh, nu maraban kitu. Aku traka trik ngaharang. Wah, aku balangsak-balangsak anak lebaran mah boleh teu mencit ketok sa met acan lain menang anak mah. Dah piraku teu mencit teh. Oh, boleh. Atuh mimiti dibere duit ku Padil. 100.000 beak sakubelah ngaharang. Bere deui 100.000 beak, dibere deui 50.000 amrin. Dibere deui 50.000 amrin. Wah, kalau lebaran tangeh keneh nya wet. Duit teh bisa diing. Teu orohol henteu. Wah. Wah. Mantap ya kopi Kapal Api horeng sama aja. Ya. Emang ngopi Kapal Api mah kumaha khasiatna eta Mang Jana? Atuh, iya baik itu kan awak teh rada lintuh. Oh. Sehat. Oh, aing ngopi kapal iya. Cap angkot. Atuh cap angkot minta makan lieur hade. Muka imah mah eta samplok setengah. Eta amis. Amis. Tambahan deui nu kula makajeun kaherangna tuh. Kula mah teu kuat ku amis teuing. Kena cangkeng. Itu Mang Imam kumaha perasaan ngopi Kapal Api? Perasaan eta ieu mah pan teu biasa. Kopi cap eta. Oh. Teu biasana Jo sok yang paling top itu cap oplet. Tapi cap oplet mah nah. Eta keluhan namun ngopi Kapal Api kumaha Mang Imam? Atuh Kapal Api mah kudu teu biasa mah tuh. Lah eueuh nanaonan. Bener. Eueuh nanaonan kumaha? Eueuh jadi teu teurak kana tulang teu teurak. Eta langsung di eta kan kahen di Facebook. Heeh. Ya. Coba ngagayang inum nah ai Kapal Api mah doang ngagayana mantap. Tuh. Teu bisa digayakeun. Coba. Kapal Api masalahna lain kabeuki. Tapi ya. Kerasa nikmatna. Coba Mang Jana. Geus beak nan Kapal Api na? Belum. Coba lihat. Banyak, banyak di sini. Coba minum. Nih, lihat nih. Ya, ya. Pas susunya. Oh. Emang susuan atau Kapal Api? Aduh, jelas dong. Susu. Der. Itu Mang Imam rokoknya rokok masih rokok apa? Saya ini masih rokok cap sigai. Tapi sabab kebeki ini. Kenapa itu nggak ganti-ganti? Nggak punya uang. Kalau nggak punya uang ganti itu. Sama rokok apa? Rokok cap gentong. Kalau rokok Mang Jana itu rokok apa? Yang ini rokok Niji. Niji apa 86? Ah, 86. 86. Kalau 86 kasukaan saya. Ini nikmat. Nah, diisep nih, lihat. Diisep, Pak. Kan botong sih, nah, anggrek gitu banget. Coba. Kan botong sih, nah, anggrek gitu banget. Wah, rokok 86 nya. Nu kumaha rokok 86 teh coba bungkusna. Nih. Ini 86. 86. Ah, artinya itu apa? Artinya saya tidak tahu kalau artinya. Nah, ini 86 86. Kalau euro saya kan ngerti, euro una. Alah, masya Allah. Buh, kayak mau hayam-hayam ke bocah ini. Ayo, kas tuh. Tuh, kajang hina hende. Sing ada usahana. Coba mau jalan harang sia, jarang mana. Langsung di Facebook tuh. Kirimkan ke hende. Heeh. Tah, kumaha pan sing hubeun sales mah. Oh. Sarua hende mah tenaga aya 400 deui sore. Jadi ngabiskeun. Lebaran kamari mamang dikiriman kotok. Dikiriman kotok ga, dikiriman kotok opat kita ubah 2 kiloan kita beli ku masih dijual hiji na 30.000 kan dek mau dikasih opi satu untung kieu aing mah teu nyaho-nyaho. Mentah mentah mah kita kita aja 440 hiji nah wajar bae. Bisa mah kotok 2 kilo 20.000 iya. Lima tuh. Sakilo ieu 35.000. Atuh. Oh, mahal kuari mah nya. Mah. Ayo si Sarim cenah ge menang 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 7 ton, ayo budak nu Hendi jeung Dalung menangna si Hendi menang 8 ton, lagi nu si Dalung 8 ton. Menang teh. Pan sisa ya si Sarim jeung si eta segala lain kiriman koras cai. Tuh ngahiji. Ai kauban sabaraha kilo? Kami. 8 nya. Teu nyampe 8 kami mah langsung dibeakeun nangkep na teh cara si budak. Oh. Sabalen teh mah nya. Ah, ini susah dia. Itu kerbau mah nya Mang Imang. Kerbau mah itu kenapa? Hah. Asup ka kebon batur ah diantepkeun bae. Kan kena sebuhun betung. Oh, jangan ntar didenda. Pastilah kalau kapanggih pasti didenda. Ya bae kana cau tak kebo apa pak. Oh, maneh mah. Ngajedog. Malah jejatan. Dan tarawang teh. Cau geus gerang kadon. Ya. Kemarin Mang Imong mencit baraha lebaran haji, hayam. Ayam. Hah. Saya mencit 2 ekor. Setik amat. Aku bisa beli nggak punya uangnya. Karunya amat. Ya sabar ya Mang Imong. Namanya hidup ya. Iya. Sabar aja ntar juga kebeli lagi 2 ekor. Kebeli baik syukur ha. Terus kemarin korban Mang Imong? Kemarin saya enggak korban. Hanya orang lain doang yang korban yang punya. Dan saya mah nggak punya. Saya mah kuli muncit doang. Ngedeng-ngedengkeun. Karena aku tengah rokok ya, yang gede berokok. Loro sarua bae kayak mah. Resiko mah tengah rokok jadi pandina barang hakan deui sarua. Jajan orang teh. Jajan naon pan. Ulah gagabah eta sarua bae. Ngajan tengah rokok ge. Nah ngarokok mah nya. Ngerokok mun eta khusus ngerokok, urang pan loba kahayang teh tengah rokok geus meuli baju. Heeh. Juga saya di sore petah meuli HP kitu. Ya, di Shopee hang HP meuli-meuli kaban 500 gitu. Sedih mau ngangen HP. Oh. Itu mah nama kuari gajihan iya. Di mana? Engke gajihan gede gitu. Atuh bara kabeh. Cakap-cakap buat mawa. Aopa. Maka eta ti beres kotok seperti nak geus deui engke babayar cenah geus aya kotok. Udah kitu teh deui pas sabaraha puluh poe. Karena kan memerintah terus di teh. Tuh. Mereka teh gitu mah. Lain juga ieu mah tok cer kitu begitu beak kotok babayar langsung. Tuh lah kuduna. Kita mah telat lah. Kan gajian. Ican. Atuh engke beres kotok, aya beres kotok engke ngempleng ka imong di engke ngeusi deui karak babayar meureun. Gitu. Tidak aku. Atuh oh nya kebad. Tolong atuh ngaranna burung aya beres kotok langsung dibayar mah. Kula moal ngomong. Kesel kan lo. Atuh pan urang mah meureun butuh ka imong. Ha. Tiki wari ka ngeusi kotok sabaraha poe teh kobad? Wari. Ha. Tiki wari ka ngeusi. 3 mingguan. Deng. 3 mingguan. Setengah bulan dong. Aduh, sebulan bae. Sebulan deh lah. Kan eta biakuhakan nya emong. Jelas, pada jelema teh. Diuji malah. Kolasi-kolasi mah sarua bae.